Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempokna. Ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutur, salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadeudeung, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paha, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaking omat ieu pupujeuh keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anaking jalanan hirup hurip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu unggul. Sing sumanget jeung ulah epes meer, inget pan aya Allah nu salawasna nang tayungan hirup urang. Dunya teu loba jiga batur tong hariwang jeung aral subaha, mending lobakeun ibadah. Hirup di dunya mah kabeh ge moalilah. Keun jaga estu Allah bakal ngaganti ku kanikmatan nu taya bandinganana. Loba jalma nu disanjung pedah dunyana luyuh layah tapi hatena paciweuh jeung kasusah. Ati pabelit jeung urusan duit. Hirup loba digogoreng jeung dinyanyeri ku batur omat ulah dibales. Justru eta kasempetan keur nguji hate urang. Rada nyelekit kanu ati mah jamak karana ge jalma hirup wajar mun ngarasakeun kanyeri ati. Pan ngeunah nasihat teh kugus ngarasakeun agring, rek kumaha ngarasa ngeunahna hate lamun teu ngarasakeun peurihna hate. Nyieun kahadean ge sing ati-ati, utamakeun kaikhlasan hate. Mun eueuh maksud ngajak batur kade, tong sagala hayang kanyahoan ku batur justru eta nu mawa cilaka. Geura deukeutan Allah ku jalan ibadah anu khusyuk. Geura beresan hate ku jalan loba nginget-nginget dosa. Geura lobakeun kahadean keur bekel jaga urang balik. Prak. Geura itu umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana, yakin moal balik, ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Nah sanggup nyang hareupan panasna seueur neraka.
rek iraha atau eling lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam dunya.